Tanggap darurat bencana pikeun Kabupaten Bogor omberna ditambahan. Eta hal teh ditembrakeun ku Menteri PUPR Republik Indonesia Basuki Hadi Mulyono lantaran masih aya dua lokasi anu tacan bisa ditembus, nyaeta Cileungsa jeung Cisarua. Satutas nyorang rapat jeung kepala daerah salapanan anu nandangan musibah alam awal bulan Januari, turta stakeholder anu boga wewenang, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nembrakeun tanggap darurat Kabupaten Bogor, utamana Bogor Barat ditambahan tepi ka tungtung bulan Januari. Bupati Bogor bakal masrahkeun SK bantuan 25 juta pikeun memenah imah anu ruksak meusan, 50 juta pikeun anu ruksak parna, turta ngancokeun kontrakan saheulaan bari neangan relokasi tempat matuh anu dibantuan ku Kementerian Puseur. Bulan khususnya di Bogor Barat itu sudah diberikan solusi, Bupati akan melakukan pemberian SK mana yang diberi bantuan 25 juta untuk hunian yang rusak ringan, mana yang dibantu 50 juta untuk hunian berat rusaknya, dan mana yang akan diberi kontrakan sementara sambil dicari relokasi hunian tetap yang nanti juga dibantu oleh Menteri PUPR Republik Indonesia Basuki Hadi Mulyono ngebrehkeun tanggap darurat di Kabupaten Bogor tacan dicabut lantaran aya leleweuk dua anu tacan bisa ditembus, nyaeta Cileungsa jeung Cisarua. Saya tetap diperintahkan oleh Presiden untuk tembus semua yang terisolasi. Jadi Ibu Bupati Bogor menyampaikan perpanjangan kondisi darurat, minta supaya tidak ditarik. Alat tidak ada perintah ditarik. Liantik itu Kabupaten Bogor bakal diwebegan ku Bendungan Cijurai anu boga fungsi sejena nyaeta pikeun irigasi. Rarancangna eta pamangunan bendungan teh bakal dipaju dina taun 2021 turta ditargetkeun rengse dina taun 2023 atawa 2024. Budi Hartati, Bandung TV.